Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kami, tim Auk Auk Official. Yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dukung terus channel kami supaya terus bisa berkembang. Dan tonton sampai selesai bagaimana keseruan video dari kami. Terima kasih. Kemarana batur teh, anak buah areuweuh kadon ngarablu. Ti tadi euweuh batur, kopi euweuh, rokok euweuh. Marananya. Anjing. Naon tuh? Sorry, Bos. Mana ieu teh? Bangku geuning jalan, ngiring caiknya. Masuk. Kemana tuh? Baru batur. Euweuh, arulin wae. Barudak eta sah anak buah mah. Jadi teh Rek udud mah. Erek atuh, tadi teu udud-udud, teu ngopi. Ah, bangkar. Bae urut Serius, ya. Bos. Bae urut ge. Eta kamu eta urang rek nyokot deui gitu. Ah, eta mah anyar nih. Ah, eta. Bae lah. Nu duaan teh saha teh anak buah teh? Si Adul jeung si Doe. Si Doe. Eh, si Adul. Siapa teh? Dahlan, Dahlan. Adul mah kamunya. Si Dahlan. Oh, si Dahlan. Jeung si Doe. Tirisnya. Tiris ya. Tata di batur. Sugan daratang ya nu duaan ya. Heeh. Dagoan di dieu. Rek nyobaan tuyul ah, anu ti si Mbah Bro rek dititah beroperasi. Ando, ando, do, ando, ando, mana sih Endul? Naon sih? Oh heeh, inget anu cek si Mbah Bro. Oh, udah heeh. Duh, kamana wae? Capek ulingan duit. Geus dahar can? Encan. Urang beroperasi. Eh, samemeh beroperasi urang dahar heula nya, di paraban heula. Yeuh, dahar heula nya. Duh. Gegel, sep. Deh, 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 deh. Bere wortel, ame awas panona. Geus lah, ayo beroperasi lah. Gendong. Tah, Dul. Urang nyobaan, Dul, ieu tah. Imah ieu bos kelontongan. Iya. Cobaan beroperasi di dieu, ha? Heeh. Sok kuat, Dul. Eh, Dul, Dul. Udah lah sendalan, Dul. Bisi kotor ka jero, Dul. Bisul ah. Ah, ya. Ya, ada. Kerupuk ah. Kerupuk ah. Kerupuk ah. Kamana euy si Indul teh? Beroperasina lila-lila teuing. Pasti mawa duit loba ieu mah. Dir. Mau kemana? Ada ieu teh keur usum genting. Genting kertas sepatu. Cai. Gunting. Cai teh teh. Hah? Make cai teh? Henteu. Oh, henteu. Basil saya tuh. Kumaha eh? Di lemur urang teh ieu teh keur aya isu-isu tuluy. Tuyul. Heeh. Tuyul. Heeh. Tuluy. Heeh. Tah. Urang teh kudu siap siaga bisi aya orang-orang mencurigakan tengah peuting. Siap. Wah, tanya. Siap, siap. Nya. Siap. Bisi eta keur ngagagandong tuyul. Ah, heeh. Urang soalnya kan tapi kumaha carana ningali tuyulna? Hah? Kan teu katempo ku urang mah. Heeh nya. Lah, kage pokona mah aya petunjuk mencurigakan. Kamari ge duit urang teh leungit. Murah meureun tah mah. Teu aslina. Tuyul. Heuh, hah? Tuyul. Lain. Naon? Pamajikan. Aduh. Itu aya jelema sorangan wayah kieu keur naon? Jam 2 peuting. Wajib. Wajib. Tanyakeun nya. Curiga ieu mah. Ya. Pasti ieu mah. Keur ngadogan tuyul ieu mah. Urang tanya yuk. Ayo. Yuk tanya. Ayo ah. Yuk. Ayo ah. Yuk. Eh, kemana nak tuh? Ayo sieun da urang teh. Pak. Jangan ah. Jangan ah. Jangan ah. Ah. Naon? Keur naon eh keur naon ieu keur naon sorangan wae. Video mencurigakan. Ayo Bang. Ya mana kamari, Bro? Anjir, sukan saha, Bang? Anu nanya alamat. Kan bahasa alamat bisa di hareupeun imah. Heeh. Cenur. Bawa. Nah, geuning ayeuna jadi ieu. Hansip. Atuh da ayeuna mah kamari pan aya lowongan. Sama tinggi lah. Oh, geus katarima ya. Nah, itu syukur. Mas. Beli mas 2. Mantap. Lain keur naon ieu di dieu wayah kieu. Tah enak. Ieu wayah kieu tempo jam 2. Oh, jam 2 nya? Jam 2. Wayah kieu. Iya. Sorangan di dieu. Ke COD-an. COD naon wayah kieu? COD-an anak kucing. Kucing. Heeh. Ah, COD naon? Musuh anak kucing ayeuna mah, Bang. Nya ya. Anak kucing teh mahal, Bang. Wah, asli. Wah, asal aya ieu we. Asal euweuh nu kumisan. Eta mahal. Mahal kitu anak kucing sakitu kok. Heeh. Nah, mahal ku naon eta? Anu anak euweuh kumisan. Oh. Mahal. Asa loba di ditu anak kucing mah nya. Loba. Di si guru. Tapi kumisan. Hah? Kumisan unggul. Kucing mah. Kumisannya? Heeh. Heeh nya. Kenaon ieu di dieu? Nanya sebenarnya ya. Ke COD-an, Bang. BO iya mah. Pasti, BO. Pasti iya. BO teh non? BO? BO ngecebok mah 1000. Ade. Iya, sing bener ya, non. Cuang cileungit. Soalnya ya, yang paruh ya, bahaya. Ieu bahaya. Bahaya naon, Bang? Keur lah pokona mah keur usum. Coba keur usum usum tuyul. Tuyul ya teh. Tuyul garung. Duit COD-na bisa leungit ku tuyul. Oh. Bahaya eta teh. Nya. Nya, Bang. Karena gara-gara balik ayeuna mah geus peuting. Usum ucing ya, Bang, enak, Bang. Tuh ucingna ayeuna mah sagedean. Ucing garong. Cilang cileung we. Ngan saha cenah. Sosoknya. Kade. Nya, Bang. Geus open BO mah balik langsung. Siap, Bang. Amankeun. Siap. Siap. Geus beres kerjaannya. Siap, Bang. Siap, Bang. Kade usum tuyul. Mun aya nanaon? Kontak we. Kontak we. Linmas. Ya. Oh, ngaranan, Bang. Oh, Linmas. Kan kakarak anyar. Oh. Trending keneh nya, Bang. Nya, trending keneh. Kade nya. Ya, kuduna mah make bola sideung ieu teh. Heeh. Ya, geus we. Kade, kade, kade. Yuk, Bang. Jir, untung euy ampir-ampiran dek kapanggih euy bieu ku Linmas. Untung urang pintar ngelesna. Anu. Anu. Mana si Endul teh? Dul. Tah si Dul. Dul, kumaha Dul? Hasilna Dul? Hasil bos. Naon Dul? Ieu kerupuk Dul. Duit Dul. Hese bos, kerupuk. Ih, aing kerupuk deh. Baiklah, mana bontengna da kerupuk jeung bontengna. Eueuh, kosong. Ih, aing duit eueuh. Eueuh, hese. Aing kieu tuyul ti si Mbah Bro mah euy. Abong-abong tuyulna na nganjuk tah nya. Kumaha tuh? Geus lah bae ayo uang neangan deui lah. Yuk. Ah. Wah, tiris. Heuh, tiris. Hai. Jenderal, saya melaporkan untuk malam ini keadaan aman terkendali. Bagus. Waduh. Terima kasih. Laporan selesai. Disebut aman. Hadir. Laporan lah, laporan lah, Jenderal. Guru. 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 Naon tuh? Komandan. Oh, komandan. Ieu teh dunungan. Heeh. Ieu anak buah. Heeh. Komandan. Naon? Anak buah teh can ngopi, can udud teh tadi teh. Komandan. Sarua. Mana dia can ngopi? Komandan mah kudu ngarti kan jadi anak buah. Komandan. Kayak ada bulan kene kolot, bulan kolot. Bulan ngora ieu teh. Sugan. Tanggal. Oh, tanggal. Oh, bulan oge. Oh, oh. Berarti atuh hayang ngarokok. Kunaon teh di sana? Senal ieu mah. Ada kamu buram ya? Tadi sepatu maksudnya teh. Kela guru komandan. Ini angger kene errorna. Hah? Senal ya mah. Lain sepatu maksudnya teh. Ka mana sepatu? Jadi tentara. Lah beja-beja. Dijual. Ah, atuh main eta wae, jual wae. Eh, puguh jang masang, betul jang masang. Oh, ah ulah nu kitu wae ah. Heeh tuh. Kamari. Kamari tembus teu? Hah? Tembus teu? Tembus. Nah, tuh biar ulah nemu. Ah, ulah nurutan ieu. Heuh, kumaha lah? Komandan. Iya anak buah ieu hayang udud hayang udud hayang ngarokok hayang ngopi. Eueuh, tuh rokok. Di saya teh rokok. Apa merek ti si Adul? Dir. Ripuh dudungan teh ripuh. Eueuh, can aya duit teh. Laporan selesai dudungan. Sok. Ah, Dul. Komi nih, Dul. Ini. Pasti loba duitna Dul, ieu mah Dul asli. Jalan mana? Sok beroperasi tah kadinya tah. Sok. Aing euy, si Endul paun mawa jeliken deui ieu mah. Tadi ka warung ge mawa dahareun lain duit, kalau ka mawa kerupuk. Bos, bos. Kumaha Dul? Lain pemini. Lainnya? Lain. Naon tuh? Ayo kira. Naon? Ayo, ayo. Ayo. Jual huut 3.500 kilogram. Anjir, sugan teh pemini. Bae Dul, bawa padahal mah. Oh, merang. Ih, keur hayam. Merang, oh, merang. Ih, ya tuh lah, geus geus atuh. Ayo, Neangan deui we, ayo. Ayo. Geus di dinya, naikna di dinya we. Sok. Endul lah, yuk. Dari yuk. Barudak. Hah? Ayeuna teh. Apa? Era. Oh, sebenarnya dana kurang luhurnya. Sok kumaha guru? Ayeuna teh keur usum tuyul. Tuyul. Oh, ketat. Ketat ayeuna penjagaan kudu ketat. Siap. Siap dilaksanakan. Pokoknya mah ti tadi ge nya gawean wah. Wah, Ngiring daftar abi lah. Jadi hansip. Oh, oke. Ya, iya. Oke. Ayo bajuna. Eueuh euy ke meuli heula. Balangsa komandan teh ieu mah. Ripuh ya mah ripuh komandan teh lah. Sari ini teh mah tangan di tuyul ka ditu. Oh, nya anjing. Mana? Oh, ka ditu atuh ka ditu hayu. Sing puguh ka ditu ka ditu. Ah, ka ditu. Tunjuknya. Ka mana Ka ditu kawetan. Ka mana? Ka luhur. Ka ditu Tong kawetan terus. kawetan. Kencang sangu Anak. sugan di wetan. Karena Kencang hayu. sangu sugan di wetan. Urang ge beuki karena mah tuh. Hah? Ya normal. Jadi kumaha ieu teh dulungan? Ah, uang patroli. Siap. Tuturkeun dulungan. Siap. Siap. Tuh, udah siap. Siap. Narang tuh tuh. Kela. Engke euy. Ayo. Komandan. Nih, komandan. Naon Komandan. Meratut. Budak. Ayah bau nama. Wah, apa? Kunaon ieu? Ngaliwat ieu. Kunaon komandan? Naon ieu teh? Aman ya? Aman komandan. Buah apa ke? Tah, Dul. Yuk imah badag, Dul. Mana? Yuk. Pasti imah, Dul. Obah duitna, Dul. Wah, pasti ieu mah. Urang ge pasti semangat kali ieu mah. Beroperasi, Dul. Tah naik tah ka dieu tah keluar. Bos ngadepan di dieu nya. Ya, ya, bos. Tambah, tambah. Aduh. Apa, bos? Berat nul geuning mah nul teh berat nul tadi mah nul. Asli anjing nul berat. Anjing nul anjing berat nul. Bisa lempang we mah nul lah. Lah ogoan digendong wae tentu we. Bos, bos mau lempang bos. Kunaon? Beureus suku yang diakon. Ya apa tuh? Tah naik heula ka dieu ah. Ulah kos tadi ya, berat. Dijolongjong tadi ge. Lah, urang bikin deui ka si Bah Bro. Tuyul teh tidak menghasilkan. Bumi konjang Bah Bro. Anjing. Aya naon ieu teh, aya naon? Duh, duh. Aya naon, diuk? Ieu tuyul teh teu matut. Kunaon teu matutna? Daek ku saha? Daek. Heeh. Tukang kelontongan lain kalah mau duit. Heeh. Kalau mau kerupuk. Heeh, jang naon cenah kerupuk lain ditanya. Buka, lapareun meureun. Oh. Ka mini. Lain kalah mau duit. Heeh. Mau huut. Ah. Naon huut? Matak ieu dibikeun ge kitu. Aya di dieu oge. Kalah Bah Bro. Aya ka imah badag. Hah? Mawa duit. Ngan teu loba kalau ka 3.000. Bener gundul. Kunaon 3.000? Geus we dibagi dua. Abi 2.000, si Ndul 1.000. Kerja jana. Aing naon tuyul teh kieu ah. Jadi goreng gawe. Sepi. Sepi naon nak sepi. Mana loba surat Yasin. Oh, panas. Panas. Tapi dibacakeun eta na mantrana pohon teu. Teu katalar. Tuh da naon geber-geber. Geber-geber. Ah, geus lah. Untungnya dianjuk teu dibeli ah. Tah, balikeun deui ah. Sugan arek dibagi dua. Daya. Bah Bro. Geus ayeuna mah wayahna maneh cicing sorangan. Urang mah geus rudet, geus pusing mikiran maneh. Saur nu ngarang teu ngasilkeun itu saya. Batur ke. Tidak laku bosnya. Bos, bos. Aduh, si bos kemana nya? Ini semua batur bos, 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 bos. Aduh, bos, aduh, bos. Bos. Aduh, lapar bos. Bos, lapar bos, bos. Kemana sih bosnya? Aduh, sudah.